إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وأهل بيته الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى أرواح جميع مؤلفي الكتب الذي تعلمنا بمؤلفتهم، خصوصا إلى أرواح مؤلف هذا الكتاب الإمام الشيخ مهاجر العسقلاني وشارح الشيخ نواوي البناني وجميع أرواح مشايخنا وأساتذتنا، خصوصا إلى أرواح مؤسس هذا الوحد كي آدم صالحين غفر الله ذنوبهم وقدس الله سرهم ونفعنا الله بعلومهم في الدارين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى wal maqalatur rabi'atu jeung ari ieu makalah nomor kaopat. Qala parantos ngadau saha Umar, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, innallaha sayaktosna Gusti Allah Ta'ala katama sittatun nyumputkeun genep minal khisali tina pirang-pirang tingkah, fi sittatin dina genep minal asyai tina pirang-pirang perkara. Jadi saur Sayyidina Umar, Allah nyumputkeun genep tingkah tina genep perkara. Mana nuku Allah disumputkeun teh nu genep teh hiji kata marridha nyumputkeun kana karidhoan fi taatin dina kataatan. Minat taati tina pirang-pirang kataatan liyajtahida supaya bersungguh-sungguh saha annasu jelema fi jami'i taati dina sakabeh kataatan rajaan kana yen ngharepkeun an yusadafuha Jadi kahiji ceuk Sayyidina Umar, Allah Subhanahu wa Ta'ala nyumputkeun karidhoanana tina kataatan makhluk. Non sababna supaya makhluk teh sarumanget tuluy dina kataatan. Lamun ayeuna orang muslim selalu taat kepada Allah, tuluy Allah teu nyumputkeun kana ridhona eureun taatna langgeus Allah mesti ridho ieu. Tetapi di balik ketaatan kita sanu apal Allah ridho atana henteu can apal. Supaya orang tuluy we aya dina kataatan ka Gusti Allah. Lamun ayeuna urang taat, urang ahli ibadah, urang sumanget tuluy cik Allah teh geus aing geus ridho eureun taat teh bener teh. Nya, tapi ku Allah disumputkeun mata kurang dina masalah ibadah sahanu apal ditarima jeung henteu iwal ti Allah bener teh. Masalah ridho henteu na Allah sahanu apal kecuali Allah sorangan. Mata kurang tuluy we sumanget dina kataatan da urang teu apal Allah ridho atana henteu. Tah ieu rahasiana kenaon bet Allah nyumputkeun karidhoanana dina kataatan makhlukna
supaya sumanget makhluk tuluy dina kataatan. Sabab lamun apaleun Allah geus taat, Allah geus ridho, berarti geus eureun taat. Da eta tujuan urang mah. Naon tujuan urang di alam dunia? Supaya menang karidhoan Allah. Lamun tujuan geus meunang geus we eureun naon dia tuh? Bener teh. Tah gitu. Tah mata disumpetkeun ku Allah ti para makhlukna supaya tuluy-tuluy sumanget dina kataatan. Hiji tah. Kadua, wa katamal ghadaba jeung nyumputkeun Allah kana kabendu fi ma'siyatin dina kamaksiatan. Fil ma'asi dina pirang-pirang kamaksiatan liyajtani buha supaya ngajauhan kana itu maksiat saan nasu jelma khosyatan kana yen sieun alwuqu'u kana alwuqu'u tumiba fihi dina kamaksiatan. Fala yajuzu mangka teu meunang li syakhsin pikeun hiji jelma ayyah kira kana yen ngalaksanakeun gitu maksiatan kana je maksiat wa indaqot sok sanajan wa indaqot jiddan sok sanajan naon sakedeung pisan lianau karena sayatosna itu jelma la ya'lamu teu uninga annahu sayatosna Allah annahu sayatosna itu jelma qad yakunu bukti fi adina kamaksiatan ghadabahu kabenduna Allah Ta'ala. Nu kadua Allah nyumputkeun kabenduna, Allah nyumputkeun kamarahanana dina kamaksiatan. Jelma ngalakukeun maksiat sebetulna Allah bendu. Sebetulna Allah marah lamun urang ngalaksanakeun dosa, tetapi Allah repeh, Allah diem. Naon sababna? Supaya jelma teh kusabab urang teu apal Allah teh bendu atanapi henteu mun bisa mah jauhan ka maksiatan karena naon? Karena urang sieun misi Allah bendu. Paham teu? Lamun Allah bendu berarti urang bakal eureun eta dina kamaksiatan. Lamun Allah teu bendu berarti urang bakal nuluykeun kamaksiatan eta. Tah mata ku Gusti Allah disumputkeun ka bendu Allah dina naon? Dina kamaksiatan supaya urang tuluy-tuluy ngajaga dina masalah ngalakukeun kamaksiatan. Bisi Allah teh bendu. Misalkeun urang ayeuna ngalakukeun kamaksiatan kemudian karasa ku urang mah teu naon geuningan Allah teu merena naon ka urang. Tapi ternyata Allah bendu padahal asli nama kan urang teu apal. Tapi ketika urang ngarasa Allah teu bendu ternyata urang meunang balasan di Gusti Allah. Jadi rasa kehati-hatian orang supaya Allah teu bendu teh carana dina naon? Dina ngajuan maksiat. Sanu apal Allah bendu atanapi henteu. Jadi rahasia kunaon bet Allah nyumputkeun kemarahannya dina kamaksiatan sabab supaya orang ngajauhan eta kamaksiatan supaya Allah teu bendu ka urang dina ngalakukeun kamaksiatan. Da ka bendu Allah mah nya teu katingali ku urang.
Wa katamal lailatul qadri jeung nyumputkeun Allah kana Lailatul Qadar fi syahri Ramadhan dina bulan Ramadhan. Liyajtahida supaya sungguh-sungguh sa'anna sujelma fi ihya'i dina ngahirup-hirup jami'i syahri Ramadhan sakabeh bulan Ramadhan bil ibadati ku pirang-pirang ibadah. Fa inna ajron nafli karena saya tosna ganjaran sunnah ka'adil fardi seperti ganjaran fardu fi ghairihi dina salianti bulan Ramadan. Kama fil hadisi seperti dina hadis bal tetapi naqala ngadau sa'an Nakh'i imam an-Nakh'i rakaatun hiji rakaat fihi dina bulan Ramadan afdalu lewi afdal min alfi rakaatin tina 1000 rakaat fi ghairihi dina salianti Ramadan. Wa tasbihatin jeung hiji tasbih fihi dina bulan Ramadan afdalu lewi afdal fihi teh dina Lailatul Qadar dina Ramadan ya. Lewi afdal min alfin tasbihatin dina 1000 tasbih dina 1000 tasbih wa fi ghairi dina salianti bulan Ramadan. Wala yajtahida jeung supaya sungguh-sungguh jelma wal yajtahidu supaya sungguh-sungguh jelma fi ihya'i layalihi dina ngahirupkeun penting-pentingna Ramadan. Rajaan supaya ngaharepkeun an yasadafu supaya ngamenangkeun tanapi metukan Lailatul Qadri kana pentingan Lailatul Qadar. Fa innaha maka saya tosna Lailatul Qadar khairun leuwih hade min alfi syahrin tina 1000 bulan. Wahia jeung ari 1000 bulan teh salasu wasamanuna sanatan 83 tahun wa arba'atu ashur jeung 4 bulan. Jadi 1000 bulan teh sama dengan 83 tahun 4 bulan. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan malam Lailatul Qadar di bulan Ramadan. Kenapa? Menjadi rahasia. Kapan Lailatul Qadar? Terkadang ada yang menyebutkan para ulama, bahkan Imam Al-Ghazali menyebutkan Lailatul Qadar itu di malaman ganjil 10 hari terakhir Ramadan. Tanggal 21, 23, 27, 29. Itu salah satu ciri-ciri turunnya Lailatul Qadar. Ada yang mengatakan kalau Lailatul Qadar itu langitnya tidak mendung, tidak panas, kemudian anginnya tidak kuat dan tidak juga terlalu lembut, tapi dia sepoi-sepoi. Itu ciri-cirinya apa? Malamnya akan datang malam Lailatul Qadar. Bahkan ada yang mengatakan lagi ketika Lailatul Qadar turun semuanya akan terdiam. Air yang mengalir diam, pohon yang yang bergoyang diam, kemudian semuanya diam ketika turunnya Lailatul Qadar. Yaitu semuanya riwayat, tetapi Allah menyebutkan merahasiakan Lailatul Qadar daripada bulan Ramadan. Kenapa? Supaya orang sungguh-sungguh di dalam mencari bulan Ramadan dan supaya manusia itu setiap malam terus mencari Lailatul Qadar. Kenapa? Karena kita nggak tahu di mana posisinya Lailatul Qadar, tentang malam pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima sampai 30 malam kita nggak ada yang tahu. Artinya kalau kita nggak tahu kapan Lailatul Qadar itu turun, maka seyogianya kita beribadah 30 hari suntuk untuk mendapatkan Lailatul Qadar. Jadi dengan cukup Lailatul Qadar tanggal 2 hiji wungkul urang teh bebeakan ibadah.
dua tilu sare deui gitu kan. Jangan, tetapi kenapa Allah sumputkan? Makanya ada yang mengatakan tanggal sekian itu masih ragu-ragu karena Allah nggak menyebutkan kapan datangnya itu. Artinya kita setiap hari harus apa? Harus menghidup-hidupkan malam Ramadan, menghidup-hidupkan bulan Ramadan dengan amal-amalan apa itu? Dengan apapun itu amaliyahnya supaya kita mendapatkan Lailatul Qadar. Kenapa? Kita nggak harus dalam bulan puasa, kita nggak harus milih-milih hari mana supaya dapat Lailatul Qadar. Semua malam kalau bisa kita anggap Lailatul Qadar. Karena bulan Ramadan itu pertama, bulan Ramadan itu disebut sebagai Sayyidus Suhur. Apa itu Sayyidus Suhur? Bapaknya segala bulan. Seperti ditanya Ibnu Abbas, ma afdalul ayyam, apa hari yang paling afdal? Hari yang paling afdal adalah apa? Hari Jumat. Makanya hari Jumat disebutnya Sayyidul Ayyam. Bapaknya hari itu hari Jumat. Artinya hari yang penuh dengan keberkahan. Kalau manusia itu di hari Jumat beribadah, bersedekah, kemudian mengisi hidupnya dengan amal soleh, membaca Al-Quran, insya Allah, membaca sholawat, insya Allah dalam hari Jumat itu banyak keberkahan. Makanya disebutnya Jumat berkah. Jadi disebut Sayyidul Ayyam, bapaknya segala hari. Makanya kalau bisa ngaji, sekolah itu liburnya hari Jumat. Supaya apa? Fokus ibadah. Pagi-pagi jumsi, bersih-bersih, itu pun ibadah. Ya enggak? Habis itu sholat duha, habis itu baca Quran, habis itu nunggu sholat Jumat, habis itu sholat Jumat, habis sholat Jumat kita bersedekah, kasih makan orang, atau kita makan berjamaah dengan keluarga, itu pun bernilai ibadah, ya kan? Habis itu kita baca Quran, berziarah kubur, kemudian mengaji di hari Jumat. Bahkan dikatakan ada saatul ijabah, ada waktu diijabahnya doa itu di hari Jumat. Kan doa itu ada namanya saatul ijabah, ada maqamul ijabah. Doa itu, paham nggak? Kalau disebut maqamul ijabah adalah tempat di mana diijabahnya doa. Kayak itu terbatas. Apa saja? Satu, Masjidil Haram, kemudian di Multazam, kemudian kalau di Madinah itu di Raudhah, itu maqamul ijabah. Kita kan nggak bisa, bukan nggak bisa, kita kan terbatas orang bisa mendatangi Multazam atau Raudhah. Raudhah itu antara makam Rasul dengan mimbarnya Rasul. Itu namanya Raudhah. Kalau kamu ke Madinah itu ada karpet hijau panjang, itu namanya maqam ijabah. Kemudian Multazam itu antara Hajar Aswad dengan pintu Ka'bah, itu namanya Multazam. Itu di sana maqam ijabah. Jadi aja maqam, tapi juga ada yang disebut dengan saatul ijabah. Waktu di mana diijabahnya apa? Doa. Waktu di mana diijabahnya doa. Kapan saja? Satu, di antara azan dan iqamah. Itu kalau bisa kita sebelum muazzin qamat doa kita di sana. Apapun doanya itu, ya Allah saya pengen sukses, ya Allah saya berikan aku umur panjang, ya Allah berikan aku keselamatan. Itu saatul ijabah. Orang ngundang maqamul ijabah asa duka irah ka Mekahna. Ya berarti orang ayeuna ngundang naon? Saatul ijabah. Maqamul ijabah moal kaudang kudu umroh heula. Eta ge buah iraha. Mending kene ngundang naon? Saatul ijabah. Saat diijabahnya doa pertama adalah antara azan dan iqamah. Yang kedua, setelah sholat maktubah, setelah sholat farzu, itu maqam ijabah. Kemudian yang ketiga, itu di sepertiga malam, antara jam 1 sampai jam 3 sampai jam 4 itu saatul ijabah. Waktu diijabahnya doa. Paham? Kemudian yang keempat adalah di hari Jumat. Nah ini saatul ijabah itu di hari Jumat. Tetapi ulama berbeda pendapat. Ada yang mengatakan malam Jumat, ada yang mengatakan hari Jumat, ada yang mengatakan Jumat
di waktu asar saatul ijabah. Yang penting hari Jumat. Hari Jumat itu ada satu di mana waktu diijabahnya doa dan tidak akan terhalang. Ketika orang itu pas dalam waktu saatul ijabah, kemudian dia berdoa, maka tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala, langsung diijabah. Paham? Jadi ada maqamul ijabah, ada saatul ijabah. Yang kelima, di antara khutbah dua. Ketika khutbah pertama turun, paham? Sebelum naik ke khutbah kedua, kamu berdoa di sana. Itu saatul ijabah. Paham? Maka doanya itu yang sangat privasi. Boleh kamu di situ privasi, pengen doa apapun silahkan, karena itu saatul ijabah. Paham ya? Jadi apa? Tadi saatul ijabah itu apa? Di antara azan dan iqamah, kemudian setelah sholat fardu, sepertiga malam, di hari Jumat, di antara khutbah dua. Itu namanya saatul ijabah, waktu di mana diijabahnya doa. Kalau maqamul ijabah itu di multazam antara Hajar Aswad dengan pintu Ka'bah, kemudian di Raudhah di Madinah antara makam Rasul dengan mimbar Rasul. Itu namanya maqamul ijabah, di antaranya itu. Nah, maka dari itu Jumat disebut Sayyidul Ayyam, bapaknya hari. Makanya kalau kamu hari Jumat, makanya di sini ada kegiatan namanya tabarat, tabungan akhirat. Itu dulu Ustadz yang usulkan supaya anak-anak itu di hari yang penuh berkah dia bersedekah. Kenapa? Karena sedekah di hari yang penuh berkah insya Allah akan mendapatkan banyak pahala. Nah, termasuk bulan Ramadan juga disebutnya Sayyidus Suhur, bapaknya segala bulan. Bahkan kata Rasul, kalau seandainya Allah mengijabahkan, aku pingin 12 bulan itu Ramadan semua. Saking apanya? Saking banyak kelebihannya Ramadan. Cuman kalau kita 1 tahun Ramadan semua modiar gitu, 1 bulan kita buku lulus gitu kan. Karena apa? Karena saking hebatnya keutamaan bulan Ramadan. Disebutnya Sayyidus Suhur, bapaknya segala bulan. Yang kedua, Ramadan disebut sebagai Syahrul Quran. Apa? Sebagai apa? Bulannya Al-Qur'an. Kenapa? Karena Al-Quran turun di bulan Ramadan. Dan kalau kita menghidupkan Ramadan dengan membaca Al-Quran, subhanallah, akan mendapatkan pahala yang berlipat-lipat. Betul? Karena Quran diturunkan di bulan Ramadan, maka hidupkanlah Ramadan dengan membaca Al-Quran. Yang ketiga, bulan Ramadan disebut sebagai Syahrul Maghfirah, hari di mana banyak ampunan, hari pengampunan. Makanya sayang orang kalau di bulan Ramadan kemudian melewati Ramadan dengan Allah tidak mengampuni dosanya. Kalau bisa selesai Ramadan kita seperti bayi baru lahir, sudah nggak ada dosa lagi, putih bersih. Kenapa? Allah bersabda, "Man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban." Kalau siapa orang berpuasa imanan dengan keimanan wa ihtisaban dan mengharapkan karena Allah, gufiro, maka diampuni lahu untuk orang itu, gufiro lahu ma taqaddama min dzambi, dia akan diampuni dosanya yang telah lalu. Kalau dia berpuasanya benar-benar, artinya dengan berpuasa sungguh-sungguh itu bisa menghilangkan dosa kita yang sudah lalu. Berarti keluar Ramadan ya kita kayak bayi lagi, nggak punya dosa lagi. Makanya Ramadan disebut sebagai Syahrul Maghfirah, hari di mana banyaknya ampunan dari Allah. Bahkan Ramadan juga disebut sebagai Syahrul Barakah, bulan di mana banyak keberkahan di sana. Bahkan Rasul bersabda, "Tasahharu fa inna fis suhuri barakatun." Kata Rasul, sahurlah kalian, karena di dalam sahur itu ada keberkahan. Jadi kalau kita melaksanakan ibadah makan sahur, itu di sana keberkahan banyak sekali. Artinya bukan hanya sahur saja, kita diawali dengan sholat tahajud, ya kan?
kemudian sholat witir, kemudian baca Quran, diteruskan apa? Makan sahur, diteruskan berjamaah subuh, maka di sanalah keberkahan adanya. Makanya bulan Ramadan disebut sebagai syahrul barakah. Selanjutnya Ramadan juga disebut sebagai syahrul mudha'afah, bulan di mana dilipat gandakan amal-amalan. Amalan sunnah akan diganjar sebagai amalan wajib. Amalan wajib akan diberikan pahala 2 kali lipat. Kan di sini disebutkan. Bahkan menurut Imam An-Nakhai, 1 rakaat di bulan Ramadan sama seperti 1000 rakaat di selain bulan Ramadan. Kita sholat tahajud di bulan Sya'ban, di bulan Rajab 2 rakaat, ya kan? Kalau kita 2 rakaat sholat tahajud di bulan Ramadan sama dengan sholat 2000 rakaat di bulan Rajab. Buset, saking apanya? Saking Ramadan disebut sebagai bulan berlipat ganda, syahrul mudha'afah, bulan di mana semua amal-amalan dilipat gandakan. Bahkan kata Imam An-Nakhai, 1 tasbih saja sama dengan 1000 tasbih. Kita baca subhanallah 33 kali di bulan Ramadan sama dengan baca tasbih 33 ribu di bulan Rajab, di bulan Sya'ban, di bulan Syawal. Saking apanya? Saking bulan Ramadan penuh dengan dilipat ganda. Tuh, makanya Ramadan itu banyak. Berapa tadi? Syahrul Sayyidul Syuhur, kemudian tadi apa? Syahrul Quran, Syahrul Maghfirah, Syahrul Barakah, Syahrul Mudha'afah. Yang keenam, Syahrul Sadaqah. Bulan Ramadan juga disebut dengan bulan sedekah. Kenapa? Kata Rasul bersabda, siapa orang yang memberikan makan kepada orang berpuasa, maka ganjarannya seperti ganjaran berpuasa. Artinya sedekah di bulan puasa itu sangat afdal, sangat besar pahalanya. Kita sedekah kepada orang yang sedang berpuasa sama dengan kita seperti mendapat pahala puasa itu. Jadi kalau kita berpuasa ngasih orang yang puasa lagi, berarti kita dapat pahala 2 kali lipat puasa. Ya kalau kasihnya 100 orang yang sedang berpuasa, berarti kita dapat ganjaran 101 ganjaran puasa. Saking apanya? Saking hebatnya bulan Ramadan. Ketika kita bersedekah di bulan Ramadan, itu mendapatkan pahala yang sangat besar sekali. Makanya perbanyaklah sedekah di bulan Ramadan, terutama bersedekah untuk orang yang sedang berpuasa. Paham? Nah, itu hadis yang sahih. Artinya di bulan Ramadan sedekah sangat-sangat dibalas oleh Allah dengan pahala yang sangat besar. Tuh, nomor 6, syahrul sadaqah. Kenapa? Karena sedekah di bulan Ramadan dibalas oleh Allah dengan pahala yang sangat besar. Tuh, Ramadan itu sangat banyak sekali namanya. Syahrul Maghfirah, syahrul sadaqah, syahrul. Paham ya? Nah, kenapa Allah Subhanahu wa taala menyebutkan malam Lailatul Qadar daripada bulan Ramadan? Supaya kita bersungguh-sungguh beribadah di bulan Ramadan. Kenapa? Di bulan Ramadan semua kita harus ibadah, jangan milih malam ini, karena di bulan Ramadan keistimewaannya subhanallah, syahrul barakah, syahrul maghfirah, syahrul mudha'afah, syahrul sadaqah, syahrul. Wah, sayang kalau kita lewatkan. Paham ya? Wa kitmanu auliyai jeung nyumputkeun kana pirang-pirang wali fi ma bainan nas di antara jelma-jelma. Kai supaya la yahtakiru henteu ngahina anjeun ahadan salah sahiji minhum kana salah sahiji minhum ti para wali. Wa kai jeung supaya yatlubu marenta anjeun ad-du'a kana du'a minhum ti para wali. Tuh. Allah Subhanahu wa taala nyumputkeun para wali di antara orang supaya naon? Supaya bisi dihina. Kenapa?
Karena bisa saja wali itu nggak harus orang yang apa pakai peci, pakai jubah, ibadah, enggak. Bisa jadi seorang petani di sawah pun wali. Bagaimana dia tidak wali? Bayangkan orang misalkan nenek-nenek atau kakek-kakek di sawah di kampung. Dia bangun subuh, sholat subuh, betul? Kemudian berwiris, ngaji Quran. Kemudian dia masak, makan, berangkat ke mana? Ke sawah jam 6 pagi. Kemudian jam 6 pagi di sawah, zuhur dia beranjak dari sawah, kemudian dia berwuzu, sholat zuhur, berzikir, turun lagi ke sawah, kemudian mengerjakan sawahnya sampai asar, naik asar, kemudian berwuzu, sholat asar, kemudian berzikir, kemudian dia turun lagi ke sawah, pulang jam 5, kemudian dia bersih-bersih, mandi, sholat berjamaah maghrib, kemudian berzikir, kemudian makan malam, berjamaah isya, berzikir, tidur. Saya tanya, kapan dia melakukan dosa? Kapan dia bermaksiat? Kalau kerjaannya setiap hari begitu, siapa tahu dia itu seorang wali yang Allah sumputkan dari kita. Karena kalau dilihat kapan dia maksiatnya, kapan dia melakukan dosanya, yang ada dia berzikir, sholat, kemudian mengurus sawah. Dipikir-pikir kapan dia ngelihat hal-hal yang haram, kapan dia ngomongin orang, kapan dia ujub, kapan dia riya, kapan dia takabur, nggak ada. Ibadahnya lancar, kemudian berpuasa setiap Senin, setiap Kamis. Jangan-jangan yang seperti ini yang Allah angkat sebagai wali. Makanya kalau Allah bukakan para wali di antara kita, bisa jadi wali itu tukang gorengan, bisa jadi wali itu tukang petani padi di kampung. Ya kalau Allah munculkan, apa kata Allah? Apa kata Imam Ibnu Hajar? Kaila yahtakirru ahadan minhum, supaya kita nggak menghina. Oh, hanya wali tukang cendol, kan dihina. Padahal kita lihat bukan masalah tukang cendol, tukang petani padi, bukan, tetapi amaliyahnya, ibadahnya, kesucian hatinya, ya kan, tidak pernah melakukan kemaksiatan itu. Yang namanya wali itu kan doanya ijabah, betul kan? Makanya di sini wa kay yatlubu ad-du'a minhum, supaya kamu minta doa sama mereka. Para wali-wali Allah itu artinya setiap kita ada menemukan orang soleh, kita minta doa sama dia. Kenapa? Kita nggak tahu dia wali atau tidak. Jadi kalau kebetulan wali, ijabah doanya itu tidak ada penghalang antara dia dengan Allah. Makanya kalau ketemu sama orang, ini orang kapan berbuat maksiatnya, samperin. Aki ini berdoa nanya, mudah-mudahan abdi sing lancar usahana. Oh nya sok yang didoakeun, sing lancar sadayana. Siapa tahu dia itu wali, karena kita lihat kesehariannya. Subhanallah, kapan dia berbuat maksiat, kapan dia ngomongin orang, kapan dia lihat hal-hal yang tidak senonoh. Ini jangan-jangan wali. Paham nggak? Artinya setiap kita lihat orang soleh, kita minta doa sama dia. Siapa tahu dia itu apa? Wali. Makanya Allah sumputkan dari kita. Ya kalau Allah bukakan ini wali, oh ngantri semua orang minta doa. Betul nggak? Ya mending kalau walinya itu kiai atau apalah. Kalau walinya seorang petani padi, wah yang ada dihina. Cuing, maunya wali belok, maunya wali hidung, maunya wali tukang pare lah, ngarang tuh kan begitu kan. Malah dihina, bukan malah diminta doanya. Itulah rahasia kenapa Allah sumputkan para wali daripada kita semua. Karena itu tadi. Makanya kamu kalau ketemu orang soleh minta doa. Ini orang. Makanya Ustaz itu kalau di kampung kadang suka berpikir, kalau di kampung gitu, ini orang jam 6 murupu, trek hujan, trek naon, ini ke pasar, ke sawah.
Suka tinggal di payunan bumi Ustaz tadi Cikalong. Ini ke sawah jam 6. Ya kan? Balik deh ke bumi teh nyaon. Bumi setengah 6 balik. Penasaran Ustaz teh, teang ke sawah. Ditinggali di sawah. Oh, ternyata di sawah teh ada gubuk, tajuk, ada tempat wudhu, di sana ada peci, ada sajadah, ada mukena. Kemudian ada radio. Nah, kalau azan zuhur dia sholat. Azan zuhur sholat. Habis sholat, zikir, tidur sejenak. Bangun, nanti ke sawah lagi, turun dia bersihin. Asar nanti azan lagi dia naik sholat dia, karena kan jauh dari rumah ke sawah itu jauh. Asar naik lagi dia, wuzu, sholat, zikir. Habis itu ganti baju, turun lagi dia. Udah jam 5 dia mandi, karena ada mandi di sana, ada tajuk, ada tempat mandi, wudu di sana, mandi, kemudian pulang kemudian dia masak sampai maghrib. Kemudian dia berangkat ke masjid berjamaah maghrib, pulang lagi ke rumah makan. Habis makan dia ke masjid lagi berjamaah isya, kemudian pulang lagi, sudah ditidur. Matak di lembur mah jam 8 teh geus jiga jam biji penting. Lah, mata Ustaz pang tebetahna di lembur teh. Kemarin Ustaz nganterin pajak pulang ke Cikalong. Jam tuh beres tarawih jam 8, beres sholat isya itu kan jam 7, setengah 8. Jika kuburan ijel makam mana itu, aduh karena asal lah di payunan bumi calik sorangan. Suka nu ngaliwat sawah naon sarare da capek sapopoe di mana? Di sawah. Subhanallah, jangan-jangan para wali itu banyak di kampung-kampung ini wali ini. Ayo cari mana walinya. Nu kieu irah maksiat sok. Bener teh. Di sawah sorangan. Kajabal lamun di sawah, ibu-ibu dengan mun di sawah ngaramet limaan, bari ngaramet ngomongkeun batu, si eta mah pokok wah lain wali nu kieu mah. Kan itu tuh lamun ngaramet teh sok nguruhkeun nya. Nguruhkeun limaan ngaramet, ibu-ibu teh bari ngaramet teh ngomongkeun batur. Nah, ieu mah lain wali mah. Gitu, subhanallah. Wa kitmanul mauta, jeung Allah nyumputkeun kana maut fil umri di mana? Dina umur urang. Fayan bagi mangka peryogi hina idin waktu hari ta'li kuli ahadin dina spikeun saban-saban jelma an yasta'idda yenta mempersiapkeun lil mauti pikeun maut fi kulli waqtin dina saban-saban waktu bil ibadati ku ibadah. Farubba mangka barangkali yufaja'atul mauta, datang maut tiba-tiba. Mufaja'ah itu tiba-tiba, al-mautu maut. Maka kenapa Allah menyumputkan maut itu terhadap kita? Karena kita supaya setiap hari tuluy we naon ibadah, mempersiapkan kita, siapa tahu kita mati hari ini, terus we ibadah. Lamun apal misalkan jam kamu poe Salasa bulan Agustus 2020, aya nama orang maksiat we. Isuk paeh karak tobat, ya Allah, ibadah, sholat, zikir, karak maut aman, ya kan? Namun apal maut nai rahmah, gitu kan? Hilang kena ka maut cek ujang teh. Aya nama orang maksiat teh heula subeuhkeun misalkan. Kenapa Allah sumputkan? Supaya kita selalu bersiap-siap. Siapa tahu mati itu datang tiba-tiba. Kalau mati itu datang tiba-tiba, berarti kita harus setiap detik untuk bersiap-siap dalam keadaan wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kalian mati kecuali dalam keadaan muslim. Artinya selalu dalam ibadah. Orang ketika orang maut, orang kedina keayaan maksiat. Nauzubillah. Wa kitmanu salatil wusta, jeung nyumputkeun salat wusta ay al-fudlah. Salat anul pang abdul-abdulna fil sholawat dina pirang-pirang salat ay al-khamsi tegasna nu 5. Kan aya dina Al-Qur'an hafidhu 'alas sholawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ada yang disebut dengan sholatil wusta, salat yang paling afdol. Sebagian ulama mengatakan salat wusta itu salat yang paling berat untuk dilaksanakan. Itu Allah sumputkan salat naon dina 5 teh
zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, ada satu waktu sholat yang disebut dengan sholatil wusta. Yang di sana banyak sekali apa? Pahala. Hafidhu ala sholati wa sholatil wusta. Kata Allah, jagalah sholatmu dan sholat wusta. Sulit. Di mana kita menentukan sholat wusta? Ada ulama berpendapat mengartikan bahwa sholat wusta itu adalah sholat yang sulit untuk dilaksanakan. Satu, ada yang mengatakan sholat isya. Banyak orang yang lupa dengan sholat isya. Kasarean, katunuhkeun, kacapean. Sholat isya ya rentan. Mantak sok ada sholat isya teh bener teh. Tak iya sholat wusta. Cek sebagian ulama. Ada yang mengatakan sholat wusta itu sholat subuh. Loba nu sholat duha naon make spion. Jam 8, jam sarapan sholat duha. Kenapa? Sulit. Jeung subuh itu banyak sekali keberkahan dan pahalanya. Tetapi sebetulnya itu tidak mutlak benar, karena Allah menyebutkan rahasia. Kenapa Allah sebutkan sholat wusta? Supaya kita bersungguh-sungguh dalam semua sholat. Lamun ayeuna sholat wusta, sholat isya lah aing melohor paneurikeun, asar paneurikeun, maghrib paneurikeun, begitu isya langsung. Wah, kenapa? Wusta ieu wusta cenah. Kalau Allah bukakan wusta sama kita, wah, kita pilih-pilih sholat teh. Makanya Allah sumputkan supaya kita setiap waktu dianggap apa? Wusta. Kita jangan terpengaruh sama pendapat ulama. Kan ada yang mengatakan begitu, sholat isya wusta teh, subuh wusta teh. Bahkan ada yang mengatakan duhur wusta teh. Kenapa? Karena orang lagi sibuk-sibuknya bekerja, kemudian suruh sholat duhur, asa horean. Nya teh kudu kocok deui, nya kan mun di bengkel kudu mandi heula ge teh ka bengkel deui riweuh geus we lebengkeun we nepi ka asar kayak gitu. Ada tapi seolah-olah semuanya wusta, karena semuanya sulit bagi orang yang malas mah. Bener tuh. Bagi orang yang malas sulit, berarti semuanya wusta. Makanya Allah sebutkan sholat wusta daripada sholat-sholat lima. Paham toh? Nah, jadi supaya kita apa? Supaya semangat. Wal maqalatul khamisatu jeung artikel nomor kali maqala ngadauh sa Utsmanu Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Tadi mah cek saha? Tadi mah cek Abu Bakar, cek Umar, ayeuna cek saha? Cek Utsman. Apa kata Utsman? Innal mu'mina sayaqtasna jalma mu'min fi sittati anwa'in dina genep pirang-pirang macem minal khaufi tina kasieun. Orang mukmin teh boga genep kasieun, boga genep macam kasieun. Aisieun mah wajar fitrah manusia. Lamun jelema eueuh kasieun gelo. Gelo jelema gelo kan eueuh kasieun. Lamun aya jelema cager tuluy sieun montong dipoyok maneh mah sieunan. Aya sieun mah wajar fitrah. Bener teu? Lamun teu sieun gelo teu cager jelema teh. Mana wae ahaduha kahijina an yakhafa sieun min kibalillahi dipayuneun Allah. Jadi urang sieun karena Allah an ya'khudha yen tanyokot minhu tidirina al imana naon iman. Manehna sieun ka sieun Allah teh nyokot iman manehna. Sieun ka Allah teh maksudna sieun manehna teh imanna hilang ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi sieun ka Allah teh lain berarti sieun asup neraka, sieun teu asup surga lain. Sieun teh iman urang dina diri urang leungit iman ka Allah Subhanahu, dileungitkeun ku Allah. Dileungitkeun iman urang ka Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah. Wasani jeung keduana an yakhafa yantasieun min kibalil hafzati dipayuneun malaikat anu nulis kana amal. An yaktubu yen ta nuliskeun alaika itu jelma ma yaftadahu bihi
perkara nu bakal dijelaskeun yaumal kiamati di poe kiamat. Ayeuna urang sieun ka malaikat Raqib jeung Atid. Eta duanana nu nuliskeun amal-amalan urang nu engke di poe kiamat bakal dibolehkahkeun ku para malaikat tah amal anjeun. Mata dina surah Yasin dijelaskeun al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al-yawma dina hiji poe nakhtimu dikunci afwahihim mulutna teh dikunci itu digembok teh aya 5 gembok di dieu teh baradaun. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna jeung ngaromong aydihim leungeun teh ngaromong jadi saksi. Wa tukallimu aydihim wa tashhadu jeung bersaksi arjulihim rijlun suku ngoromong suku teh bima kalawan perkana kanu anu bukti jelma teh yaksabun anu parantos dilaksanakeun. Jadi ketika malaikat Raqib jeung Atid, ya Allah si Fahmi poe anu jam saanu tahun saanu bulan saanu ngalakukeun kamaksiatan. Ite mulut teh rek naon? Rek menolak antu abi mantulan abi mah. Geus we, ieu mulut mah tukang bohong ieu teh. Matak bener urang hidup di dunia teh kuncina jaga mulut sabi mah tukang bohong. Matak ku Allah teu didenge mulut mah dikunci di poe kiamat mah. Saha nu nyaksian urang kalawan perkara nu geus dilaksanakeun? Siapa yang menjadi saksi kita nanti ketika dihisab oleh Allah? Tangan-tangan kita ngomong, mohon abi nyopot senal di kamar si anu jam saanu. Wow, bisa ngomong nih, rek mengelak ya sudah dikunci. Nakhtimu dikunci afwahihim mulut-mulutnya. Pame mane jam saanu poe saanu ini ningali konser. Cek mulut tuh. Cek suku teh mohon abi angkat cenah sareng ka Bogo. Sabaraha ningali konser abi lebet kana ka hotel cenah. Ngaromong suku jeung leungeut teh. Sabab Allah mah teu percaya kana nu ngaran lisan mulut mah teu percaya. Sabab ieu tempatna ngabohong. Matak buat tukallimuna ngaromong aidihim leungeun wa tashhadu jeung bersaksi arjulihim leungeun suku-suku teh bima kanu yaksibun. Atas perkara yang kamu laksanakan di dunia. Tah, engke di poenan akhirat nu bakal ngabolehkahkeun urang teh Imam Raqib jeung Imam Atid. Mata urang lamun nek maksiat, duh, da pasti aya nu nuliskeun. Tong dituliskeun lah, malaikat ulah moal. Erek ngalakukeun kahadean Raqib tuliskeun lah nya bisi poho maneh tuliskeun ya. Moal pasti dituliskeun. Rek amal kahalusan, amal kagorengan dituliskeun ku malaikat. Paham? Nah, mata jelma sok sieun, aduh sieun dituliskeun sieun wajar sebab aya 2 malaikat tuliskeun amal-amalan urang. Wasali sujeng katiluna min kibali syaitan dihareupeun syaitan an yubtala kana yen ngabatalkeun amaluhu amalna as-salih nu saleh. Urang ge aya sieun ka syaitan karena takutnya syaitan membatalkan amalan kita. Naon maksud ngabatalkeun ngalunturkeun contoh? Kita ketika sedang melaksanakan sholat, kemudian setan datang, dia menggoda kita supaya kita ria. Ria itu sebetulnya kan bisa menghilangkan amal-amalan kita. Sifat yang bisa menghapuskan pahala kita adalah apa? Ria. Dengan ria geus eueuh di amal kita. Salat urang dibalengan ku ria geus wassalam. Puasa urang dibalengan ku ria leungit. Mata ria mah hiji-hijina pagawean nu bisa ngaleungitkeun, ngabatalkeun segala amal-amalan. Lamun teh amal setan ngagoda ka urang, wah geus beak amal soleh urang teh. Ya kan, jadi sieun karena setan teh. Ya Allah, mudah-mudahan setan teh ngagoda abdi supaya abdi teu ria. Nah,
dia bisa ngalengitkeun amalan. Warabi ujung kaopatna an yakhafa yansieun min qibalil malakil mauti dihareupeun malakul maut an yakhudahu kana yen nyokot kana nyawakna jelma ay yaqbidha kai tegesna nyabut ruhna jelma hala dina kaayaan dina tingkah kaunihi bukti jelma pigoplatin dina kaayaan poho anillahi kagus Gusti Allah bagtatan kalawan tiba-tiba. Tuh, kaopat sieun aya malakul maut datang nyambut nyawa urang ke dina kaayaan poho ka Gusti Allah keur main gaple nah wasala sieun urang keur dina kaayaan poho dicabut mata urang teh sieun we malakul maut. Kaos tadi disumputkan supaya orang tuluy ibadah, ya kan? Lamun orang mau kasihan berarti orang tuluy kamaksiatan. Komo lamun aya jelema teh, misalkan malakul maut telepon, "Assalamualaikum, Mi, mana minggu hareup cabut nyawanya?" Ditelepon ku malaikat Israil. "Oh, nya siap Israil, bejana kalau sepi ka pantoi mah, ya siap." Enak gitu, lamun kitu mah ngeunah maut teh. Ya kan enggak bisa gitu. Tetap urang sieun misi urang dina kaayaan poho ka Gusti Allah tuluy dicabut sabab al mautu ya'ti bagtatah nu ngaran maut teh datangna tiba-tiba. Tapi la mauta illa bil ajal moal mata maut jelma kecuali datangna naon ajal. Ai can ajalnya mah misalkan ada mamat mau motor ninja 150 cc keluar ti Husnul Khotimah gawe ka Karawang tuluy di gawe di perusahaan motor gajina 10 juta datang ka usul teh mawa Honda naon CBR digas-gas ke dirinya teh jumping pengen teh nabrak tiang saha itu teh ada maman mau motor nanti CBR memburuk gini kan anu sana teh tabrakan jeung toronton gejret das geus bubuk motorna panon eueuh hiji huntu beak leungeun ti palites amputasi hiji nu ieu kieu tuluy sirahna potong kudu dipen jadi medek kieu huntu beak panon eueuh tapi cek Allah hirup sia hirup da can ajalna bener teh tuluy suku diamputasi hiji kana datang-datang ka dieu teh naon kana kursi roda. Assalamualaikum Ustaz saya Dede Pamar nah maneh kieu kot kamari teh mau motor CBR 150 cc tabrakan Pak Ustaz geuning eueuh huntu beak nguluh matak nu mawi cenah dengar bemper toronton tapi cek Allah hirup mana hirup da can ajalna tapi lamun ajalna ulah ditabrak ku toronton dicepret ku karet ceplak maot wah urang maotna ku karet cenah jadi ulah nungguan sareat sakira mun ku karet cepret ku karet ya kan maut aya geus ajalna mah tapi sok sanajan ditabrak ku kareta ku toronton hirup nangan saukur utak unggul hirup da geus bubuk gitu kan aing cek Allah hirup mah hirup sabab la mauta illa bil ajal moal matak maut kecuali datang ajalna tapi aing geus ajalna mah sok sanajan disorodot di WC maut ieu mah katabrak toronton hirup keneh nah dicepret ku karet modar jelema ieu eta geus ajalna nya paham tah wal khamisu jeung kalimana min kibalid dunya tihan an yakhafa yantasien min kibalid dunya di hareupeun dunya aya tegasna mata'iha papaesna wa zinataha jeung papaesna dunya an
teka bacanya aya ditikan teu naon ya go ta'ro an yang tarra yen tak nipu ka manehna biha ku itu dunia wa tasghalahu jeung sibuk nyibukeun kana dunia anil akhirati ti akhirat wa yansa jeung mopokeun ahwala kana pirang-pirang tingkah akhirat tuh jalma sieun kana dunia sabab misi dunia teh nyibukeun tanapi nipu ka manehna sieun kana dunia teh wasalisu jeung kagendepna an yakhafa yen tasieun min kibalil ahlil iyal dina sangareupeun ahli-ahli iyal ahli kagorengan ahli dunia ahli iyal teh an yastaghilla yen tasibuk bihim ku itu ahli iyal fayastaghillunahu mangka nyibukeun ka itu ahli iyal antikrillahi ti zikir ka Gusti Allah wa antaati jeung tina taat ka Allah. Jadi sieun urang ngahiji jeung para orang-orang nu ahli harta, para orang-orang jeung ahli-ahli dunia sehingga urang mempohokeun zikir ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa maqalatu sadatu an adadu wallahu a'lam bisawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu